Tumarima ma tumarima kana takdir tiang Widi. Aing asa wawuh mobil euy. Ah, aya dunungan aing ieu mah. Kabeneran ya aing. Keduiteun. Cal mana ka mana nya? Aya eueuh di dieu. Sigana di ditu keur di proyek. Pas ya mah. Kana takdir tiang Widi. Ha, ini si bapak ieu mah. Pasti aya ieu mah. Mang, si bapak aya. Aya. Siap. Semangat kerjana, Mang. Siap. Di WA de, keberogina di WA-keun atau cenah tos di WA-keun Pak kantun kintun. Ya, diantos Pak nuhun. Terus. Aya di. Siap, Bos. Oke bisi aya Mang Ade. Bebeja ulah aya abi di dieu. Siap. Nya. Siap, siap. Pupu aja. Kade kontrolan barudak. Oke, siap. Nya. Siap, siap. Si bapak aya tuh, Mang? Aya, bos, Aya. Aya tuh. Wih. Tuh, mantap. Gawe. Iya, nu bener. Bos, mantap. Ke mun gawena bener Mang, ke gajina ditaekeun ku si bapak. Oke, siap, siap, bos. Wah, kemana si bapaknya euy? Ah, aya aya di. Aya di. Siap, Mang Ade. Eh, aya di, sehat? Alhamdulillah. Kalau resana abi teh keur leumpang ka dieu cing teh asa wawuh aya mobil si bapak, si bapakna ka mana? Bapakna mah ka BI rapat. Ka BI? Nya, mobilna ku abi ditambut. Titah ngontrol pagawean abi. Kira aku cenah nyebutkeun arek ka dieu ka Kawali. Encan, abi ti heula engke si bapak mah nyusul cenah. Si bapak teh. Kumaha kitu? Lah ya priyogi we. Ya keur ngontrol. Kontrol. Kontrol pagawean. Bener ya si bapakna teh aya? Nyaan, kanggo naon ngabohong. Duh, kumaha nya. Tapi si bapakna aya ka dieu? Aya nyebatna mah bade, Mang Ade, nganduka jam sabaraha ieu teh ka dieuna. Tapi bade ka dieu mah. Bade saurna mah nganduka dan nuju rapat keneh ieu teh. Kumaha tuh nya? Mangkene uih sur abdi mah. Karunya ka Mang Ade bisi kesel. Lah, antosan we ku abi di dieu lah. Mangkene uih Mang Ade, karunya abi mah. Soalna nuju rapatna pasti lami. Waktosna teh tiasa ditangtoskeun. Kumaha? Bae lah, hek nungguan we di dia di handap lah. Nyaan. Bener lah, hek nungguan we di handap. Nya atuh mangga, mangga mangga sok. Bae lah, ditungguan wae. Udah pasti datang tereh-tereh ieu. Alah anjir, Mang Ade kakak kahanap di. Maksa jelema teh dibenang eueuh-eueuh teh kumaha ieu euy. Jebak tahan eueuh di kedundungan ulah dibejakeun aya. Duh, aing cilaka mun aya teh euy kapanggih teh duh. Bingung euy. Di angon-angon. Bob. Gawe wae nyaneh mah. Si bapak mana? Hah? Kalebak. Tadi cenah nyebutkeun cek aya di eueuh. Oh, di lebak. Bener. Ya ngajak ribut nya mah kalebak. Sorangan mah aing nanya bener-bener aing ngajak ribut. Di mana? Bener aya? Heeh, ya. Cek aing nginan aya di mangawadul ke aing nyebutkeun eueuh-eueuh, ya cek si Bob aya. Tapi si bapakna ka mana nih? Pak! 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 Ka mana nih? Pak! Pasti aya ieu teh, moal mungkin eueuh. Pak! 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 Anjing. Jiga suara Mang Ade euy. Lah, nah ka mana? Wah, buah-buah dibejakeun ku si aya dinya. Pak! Wah, ieu mah bahaya euy. Kela nya euy kudu kumaha ya. Bahaya mah panggih jeung Mang Ade ya euy. Ah, ke pinggir ah. Nah di teangan eueuh wae nah ka mana si bapaknya nih? Tungguan ku aing. Nggak sampai lolos pokoknya mah, piduiteun eta mah. Tukang gitu. Coba ku aing ke tukang. Daripada duit mah aing kudu sada segut. Ah, euy aman. Sukri wah aya Mang Ade mah geura rata-rata nyusul-nyusul. Ah, geus aman we eueuh euy. Nah, ka mana si bapak teh atuh? Oh, euy. Mang, aya si bapak teh. Gaya. Nah, ka mana? Nah, ka mana si bapak teh atuh? Ah, di teteangan ini. Euy, aman euy. Ah. Ka mana? Ah. Kapanggih. Aduh, aing geus masalahnya. Urang diteteangan ka ditu ka dieu cing teh ka mana cing teh meuni jiga nu sieun papanggih jeung uing teh. Sieun panggih jeung Mang Ade teh. Keur naon, Pak? Tah keur ngontrol barudak. Keur ngontrol. Heeh. Berarti aya dibohong ka uing nyebutkeun bapak eueuh cenah di dieu. Oh, kitu nya. Oh, ngomongna tadi eueuh cenah. Oh, Ai, pan ieu aya, kan tadi Bapak. mah kan eueuh. Oh, pan ieu aya. Naon atuh lah. Dieu heula lah. Heula Pak, di dieu Pak. Nah, moal baleg ieu mah nya. Nah, Pasti moal aya baleg sesuatu kumaha. ieu mah ye, tara-tara. Pan geus lila urang teh teu panggih atuh urang teh hayang panggih, Pak. Cager tapi, Pak. Alhamdulillah cager ai badan mah ieu teh. Oh, itu barudak garawe aman ieu hujan wae nya. Heeh ya teh. Keur mah heuh apal hujan wae dia atuh ya teh. Aduh, lain cicing di imah. Ah, kararasel pan Pak neangan piduiteun, neangan piduiteun dah hararese ayeuna mah geuningan. Ai kamari keur bisnis cengkeh, kapol, miliaran, kumaha ayeuna? Lah, pan ayeuna mah henteu ayeuna mah Pak, kalah kaluntang-lantung we kieu kalah nganggur. Oh, gitu. Neangan ieu wae abi mah. Heuh, nu penting mah sehatnya. Penting mah awak sehat gitu. Nah, gitu. Ieu mah pasti masalah nyim duit. Ieu mah. Yo, Hah? Nu benerna aya naon neangan? Ah, henteu yang nanaon Pak ieu Sok we. jujur, aya naon? Teu aya Biasana ge nanaon. tara neangan, sok hese. Pan hayang panggih we geus lila teu panggih Pak. Kamari anyar kene panggih. Di mana? Wah, sok api-api ai kamari pohonnya di warung geuningan. Oh, nya nya. Ah, jojo. Pangmayarkeun. Heeh. Cik aya naon atuh aya naon? Aya nu jujur, jujur lah. Isin isin oh. Ah, sok kitu. Bener ya isinnya? Heeh, isin. Oh, aing mah. Teu aya nanaon Pak, henteu teu aya nanaon. Bener. Kan isin gitu. Nya isin ku naon ya atuh? Henteu lah. Isin we. Serius ya? Bener Pak. Duit. Pasti nginjem duit. Bener ya? Wah, wah naon? Iya Pak. Hah? Isin isin nama Ah, itu. nyangga satu isin mah. Nyangga satunya. Loba Heula, keneh. Pak, ulah Pagawean kemana? kan isin atuh cenah. Tuh tinggal barudak teh lina runguan tuh. Aduh, Engke heula tuh pan tuh. uing. Tuh datang barang jeung banding tuh bayareun itu. Heeh. Heeh, ngurus labonnya. Kela tuh pai. Eh, Ke itu heula. kan bieu cenah atuh isin-isin wae atuh. Nya geus eta gawe heula atuh sakedeung. Yang jajan Pak. Hah? Yang jajan. Wah. Jajan naon? Yang jajan Pak. Lah, sok kitu wae ieu mah bener ye lain teh aing jajan apa ek naon ye? Pinjam duit Pak. Oh, da masalah. Cek Pinjam urang duit, ge. Pak. Nu kamari kumaha? Engke gampang atuh Pak nu kamari mah engke deui atuh. Pancan boga. Aing mah euy. Tinggal hijikeun wae. Tah kieu aing horeamna teh ye pangijeng mah ade teh ye. Itu tambahan deui. Hah? Ya dihijikeun jeung nu kamari. Aduh, kala euy. Ke bayar lebaran lah. Pan abi narusuh ayeuna rek ka ditu. Abi aya peryogi jeung barudak kitu ye rek nguruskeun manuk. Oh, heeh tuh. Ah, ieu mah euy geus moal balik ku aing tinggalkeun heula kitu nya. Kabur heula lah urang lah. Kayak atuh nya kontrol heula barudaknya. Ke mana? Eta tadi hareup tuh datang barang nya. Cicing heula we. Pak, pan rusuh ye. Pak. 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 Tungguan mah ade cicing di ditu tuh di saung. Cicing heula ngontrol heula barudak sakedeung nya. Cicing heula tungguan tuh. Lah milu wae. Le narkoba le. Tuh itu tuh mau obat. Kurang wae Pak, kurang Pak. Kurang Pak. Bawa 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 bisi kumaha ade, Bang. Tuh udah. Kurang wae mah kurang, bener ya, kumaha ade. Kurang, kurang. Aing. Ah, mau. Pak, ya kamanakeun Pak? Kamanakeun Pak ya? Oh, bawa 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 bawa. Nah, naon naon tuh? Ya kamanakeun Pak? Kamanakeun ya? Geus eta anu digawe. Bae lah pen abi kareresel. Nyang kesok, engke nu legend lain. Le, le aku le kartu kan le. Riweuh aing mah ade mah. Cek urang cicing di saung di ditu tuh, cicing heula. Eung, bae milu mantuan heula. Ah, aing mau balik. Kira cicingnya. Ah, Ngaganggu wae ye keur gawe oge tuh. Beuh, aing da. Ngari riweuh mah ade mah kepagawean kayak gitu. Mang Yan. Pindahkeun eta geusikna ulah di dieu ngahalangan euy. Keur jajalanan. Terus itu Bantuan urang Pak, cokot tuh. bantuan ku abi Pak. Ye, ieu mah. Bang bantuan cenah naon, santai. Belah dituan Mang. Nyir euy. Aing boga pagawe anyar ini teh teh ya. Apaan ieu mah lumayan we tambah kesel lah daripada luntang-lantung Pak. Antepkeun antepkeun cenah ku Mang ya. Mang ya, Mang Ade di dieu tuh nya. Hah? Mang Ade digawe di dieu nya. Mang Yan pindah pindah ka ditu pindah. Ini sok bereskeun di dieu nya, sok bereskeun lah nya. Sok, itu loba keneh du belah ditu. Sok ieu di dieu bereskeun heula. Sorangannya. Ah, sok di dinya we heula. Ah, sia ku aing digawean Mang Ade. Darudat ayo ngaganggu pagawean. Kene digawean lah. cenah digawe bener we. Pak. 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 Dan naon deui? Hese itu malah, hese. Taik miluan mantuan ieu we tuh. Mantuan ieu we ya. Nah, kos nu bisa tuh. Bisa atuh pira ge muter-muter nu kieu hungkul. Ye, ngahalangan batur ke keur digawe. Oh, bisa. Nya geus, nya geus, geus lumayan pindah deui tuh tuh. Pindahkeun kesik kisik keun sina ku Mang Ade, antepkeun we. Oh, Mang Ade lah. Hah, sok. Bener rek jadi pegawai ya teh? Oh, pan nu lumayan we tuh daripada hulang-huleng. Oh. Oh, sok atuh terusin da urang loba keneh barudak di handap tuh. Nya. Sok geus beres bejaan we nya. Ka mana deui? Itu kontrol deui barudak di handap tuh nurunguan. Sok nya. Pak. Teu ngarti-ngarti anjing. Aing teu boga duit cek aing teh. Pak. Rudet da. Enggak cicing di dinya. Atuh teu ngarti-ngarti atuh kan aing teh nginjem duit cing teh. Pak. Aing teh daek ngejedog geus dit teh. Tuturkeun ka ditu ka dieu. Pak. Nginjem duit. Aing. Pak. Yat. Aing Tadi Yat. Pak. Yat ke Yat. Bro, yang angkatan naon deui ieu? Eta heboh euy ngahalangan. Kamanakeun? Yat buka terpana Yat. Siap. Urang dipake ngecor heula euy. Siap, siap. Ieu pindah-pindahkeun ieu. Ngahalangan wae. Pan mantuan ieu pindah-pindahkeun ka mana ieu? Ya, itu ge teu beres ah. Oh, pan hayang Kok bisa cenah? Oh, pan Naon dia mantuan ngakutan hebel ieu? Oh, ieu kamanakeun pindahkeun? Jero. Lagi dipake ngecor soalna ieu teh. Anjir, bener ya naon nu dirasa Mang Ade ieu. Bener-bener ku aing gawean si ayeuna. Kabeh Yat, bawa Yat, Yat, eta Yat. Keun we. Heeh. Tadi arkona bawa, sina ditumpukeun, kira bawa. Sok tumpukeun heula kana arkokeun. Mana nu ieu ieu teh? Heeh. Berat Mang. Berat. Oh, murah gitu. Sok Mang. Geus ulah loba-loba Mang. Kamanakeun ieu teh? Tadi itu. Jero ka jero. Bawa ka jero ya teh. Kuing we Mang, kuing Mang. Kuing Mang. Kuing. Geus moal bisa mah Ade Bisa, moal. bisa. Kuing we kuing. Aduh aing naon nu dirasa ieu jelema nya. Oh, cek aing oge nya. Mang, Mang. Ah, Mang. Antep antep bawa tulungan antep kan. Mang. Parah ya. Aduh. Teken Mang, teken Mang. Nyaan aing pusing ku Mang Ade euy. Ku aing bener-bener gawean lah ayeuna mah lah. Ngalewas abi mah nya. Ieu berat ieu. Jid, ya kusen datang ira. Oh, ini isuk bos. Isuk kan? Kurang eta. Nya geus atuh. Kadeke bisi aya nu ngaganggu nya. Usir weh heuh. Heuh, heuh. Yuk. Seberiji gelas bokna? 30 mah itu geus. Eta mah. Eta seberiji gelas bokna? Lapisan anjing. Sadus. Anjing geus gogobar. Oh, engke kurang nitah ngirim barudak heuh. Sok urang ieu kontrol ka nu hareup nya. Pak. Teu ngarti-ngarti aing teh tadi nu nuturkeun. Anjing. Anjing geus kesel aing. Yat beresan euy. Beresan beresan. Soalna ieu erek balik barudak. Beresan we. Kade eta emer emer bawaan kabeh. Geus burit ya. Pak. Anjing. Ya, ya, ku aing digawean si Mang Ade. Rudet aing tiap datang ka dia nginjem duit, nginjem duit. Pak. Aduh aing si Kipli euy bener capek aing gitu udah-udah gue ya. Ah. Aduh. Capek Pak eh. Wah, capek gawe ge henteu, capek. Kiranya tuh. Hah? Urang ya capek ka cai heula nya, tungguan lah nya. Cai. Heeh. Ieu geus asar leuwih ya. Sek baralik barudak oge karunya. Heeh. Kieu atuh nya. Tungguan nya urang ka cai heula nya. Heeh. Nah, sok. Eh ngopi lah moal. Moal. Oh, nya geus. Bener mau ngopi? Moal. Oh. Urang ka cai heula atuh. Aing kudu sabar. Anjing. Sabar. Aing waktu manten ieu mah. Ah, cicing heula aing di dia. Kena antep sia nungguan ah. Ah. Anjing, meni geus ek 2 jam ya aing nu nungguan. Anjing lila-lila teuing. Anjing ti tadi aing ngejedog ieu. Pantog we gitu lah. Dah anjing mending mantog aing. Nah teuing aing nungguan ti tadi. Ih, mun kuat ka diputar-putar putar-putar. Najis ting aing. Hei, Made kemana? Balik lah. Eh, iya rek moal. Moal. Anjing, naon nu dirasa ku aing digawe ya. Bae make up-okeun lah aing. Was. Nah teuing aing mun tadi. Mantog aing. Balik gawe teh. Mantog mun tadi aing.